makna sayhuna sana sidik ya. Disebut riyadhah itu, perilaku riyadhah itu di sana sidik tidurnya setengah jam. Ya, dengarkan bisa asa geus riyadhah ya. Ieu di sana sidik ya. Tidurna setengah jam, wiridna paling sejelek-jelekna itu, sejelek-jelekna ya, 220.000. Keur nu riyadhah. Lamun geus di imah 70.000. Nah, riyadhah seperti itu riyadhah. Nah, jadi riyadhah di Malang tuh perilakuna nahan sare, nahan ngomong di non dik dikir, dikir loba nahan sare nahan ngom. Oh. Awasnya. Akang tiap ngaliwat teukeur wah gitu nya. Recok we ngobrol. Ngobrol. Itu. Mah aja nelepon hareupeun akang ya. Tarik-tarik ya. Nah, itu sebut riyadhah itu. Ya, riyadhah itu supaya nafsuna hilang. Ya, tadi antaranya dieusian ku dikir terus sarena maksimal 2 jam. Keur nu riyadhah itu maksimal itu aturan di sana sidik. Jadi aturan di sana sidik itu riyadhah itu ya maksimal sare sabaraha? 2 jam. Normalna sabaraha? Setengah jam normal sapeting. Itu di sana sidik seperti itu aturannya. Supaya non, supaya nafsu, nah leungit. Lamun urang ayeuna kurang sare kan moal ngacengan. Jadi urang lamun loba ngacengan teh sarena tibra teh. So, buktikeun we. Lamun urang kurang sare moal pati ngaceng moal. Jadi loba ngaceng teh eta loba teuing sare. Ya. Karasa teh. Karasa. Jadi sabari urang kurang sare pan leuleus awak. Leuleus awak kanyut ke leuleus. Ngeluk kitu teh. Nah, arti itu jadi riyadhah itu kurang sare henteu ngomong loba dikit terus sebenarnya saya riyadhah jadi gitu bayanu alamati amradil qulub wa alamati audiha ila siha bayanu alamati amradil qulub ieu ngajelaskeun tanda-tanda penyakit hate wa alamati audiha ila sihat jeung tanda-tanda balikna eta penyakit gering kana sehat eron hate gering kana hate sehat jadi tanda-tanda hate gering jeung tanda-tanda hate geus sehat kembali. I'lam anna kulla udwin min a'dha'il badan khuliqa li fi'lin khasin bih. Kanyahukeun ku anjeun sanyana sakabeh anggota tina anggota badan itu didamel pikeun padamelan khusus. Jadi setiap anggota badan itu diciptakan untuk apa? Untuk kegunaan yang khusus. Wa inna ma maraduhu ayat adaro alaihi fi'luh alladhi khuliqalah. Disebutkan sakit badan itu ketika badan itu tidak bisa digunakan seperti dia diciptakan. Hatta la yasduro minhu aslan au yasduro minhu manauin minal idtirab. Sampai tidak berfungsi sama sekali atau berkurang fungsi. Cara mana? Leungeun keur nyekel. Disebutkan gering leungeun teh di mana leungeun teh bisa nyekel. Suku keur lempang. Disebutkan gering suku teh mah nalika teh bisa dipake lempang. Mata keur ningali. Disebut gering mata teh nalika teh bisa ningali. Tah kitu. Pamaradul yad ayata daro alih albatsu tu geringna leungeun teh teu bisa dipake nyekel. Wa maradul ain ayata daro alih alibsar teu bisa dipake ningali.
Ayeuna wa kadzalika maradul qalbi. Nah kitu oge gering hate. Bagaimana gering hati itu? Ayat adaro alaihi fi'luhu al-khosubihi alladhi khuliqo li'azli. Sebut gering hati itu, hati itu bisa melakukan padamelan an khusus jang hati. Naon eta khusus hati? Wa al-ilmu wal-hikmatu wal-ma'rifatu wa hubbullah wa ibadatu wa taladdudu bidhikri. Tah hati ketika itu bisa jadi tempat ilmu, teu bisa jadi tempat hikmah, teu bisa ma'rifat, hate teu bisa cinta ka Allah, hate teu bisa ibadah ka Allah, hate teu bisa nikmat dikir, hate mungkin milih dikir, hate mungkin milih Allah, tadi disebut hate anu geri. Secara ketika panon teu bisa ningali berarti panon anu geuri. Suku teu bisa leumpang suku anu berarti lamun hate mungeun dikir atau teu nikmat dikir berarti hate geuri. Hate masih seneng kana duit dibanding seneng ka Allah berarti hate anu geuri. Jadi kanyahwan ayeuna mah jibaninya hate ari kulising sieun ari ku Allah teu berarti hate kumaha hate gering ari hate didatangan ku debt collector ruas diancam ku debt collector ruas ari diancam ku Ijroil teu ruas berarti kumaha teh hate gering. Kayak di payun akan dijelaskan bahwa hampir seluruh hati itu gering. Sab anu teu gering teh kur wali. Lolobana wali-wali itu. Kita kan jadi wali teh kumaha atuh? Ari kieu mah kudu nya. Jadi kur para wali anu teu ripuh teh. Terutama ke di arah mahsyar, kabeh ngalaman ripuh naudzubillah sumanau. Aduh kumaha atuh nya? Jadi lain masalah pangkat wali itu masalahnya masalah kudu bener. Kurang tidak banyak gering. Banyak daek orang asup yang harapan mahsyar dalam kondisi ragu ke Allah. So kayak pikir orang yang harapan kubur. Bet orang ayena. Ya, lamun orang cicing di apartemen. Ruangan teh kur dua ka dua. WC didinya. Tempat sare dinya, tempat masak dinya, geunaheun mah. Urang di alam kubur seperti itu masa genahin. Bari lain sakeudeung. Alam kubur teh apartemen teh. Apartemen leuhung apartemen mah. Ieu mah pan. Aduh. Manya rek sanggup. Coba bayangkeun saalam dunya kuburna hiji tempat. Alam dunya lain saayeuna timiti Nabi Adam teh keun ka poe kiamat. Di luhur matahari deket dihanap datar. La iwa jawa la amta eueuh menyul eueuh legok. Datar kabeh set datar. Kabeh jelema kumpul di dinya. Sabaraha lila? Ribuan tahun. Ribuan tahun akhirat nih. Manya rek genah. Manya rek sanggup. Tapi hate teu sieuneun. Kira-kira hate sehat atau gering? Hate gering. Saha hate anu kitu saha? Allah aku. Mesti aku. Ya, orang bayi ayeunanya diudag ditelepon leasing pan ruas. Teu pira kur setoran mio terlambat 2 bulan. Deg jenakan hatena teh. Aduh, deg jenanya. Kiring-kiring geus deg can buku can saha teh. Nun telepon nama aya telepon deg. Geus udon we leasing cenah. Ari urusan mahsar teriweuh. Urusan kubur teriweuh. Urusan siratal mustaqim teriweuh. Itu tandana hate anu Allah. Ya ngaji teh supaya apal urang teh gara ring ya.
Orang teh gering, ya Allah, orang teh gering. Jadi paling tidak orangnya hau gering, ulah ngaku-ngaku sehat. Sabab lamun jelema gering, ngaku sehat, eta teh tanda hese ubaranana. Siga jelema gelo, ya, lamun masih rumah sama na gelo, berarti masih bisa di ubaran. Tapi lamun jelema gelo geus teu rumah sa gelo, angges tata mah hese tama. Jelema gelo geus teu rumah sa gelo, geus ka laut eta mah hese. Nah gitu. Paling orang nyaho nanti geri. Tak gitu nya. Jadi HTT digunakan. Teh fungsi HTT hiji ger. Tadi non ger ilmu, ger hikmah, ger ma'rifat, ger cinta ka Allah, ger ibadah ka, ger nikmat dina ibadah, ger nikmat dina zikir, ger non milih Allah daripada luar Allah. Wa isaruhu dzalika ala kulli syahwatin siwa wal isti'anah bi jami'i syahwat wal a'dha 'alaihi. Isti'anah makna menggunakan dengan semua syahwat wal a'dha 'alaihi, ya. 'Alaihi, ya. Ngelehkeun kabeh non tujuan supaya ngadeukeutan Gusti Allah. Qala Allah Ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maksud liya'budun eta keur dzikir, keur cinta ka Allah, keur ma'rifat, keur milih Allah daripada luar Allah. Eta maksud liya'budun. Jadi liya'budun teh hatina teh milih Allah daripada luar Allah. Liya'budun teh supaya keur ma'rifat. Jadi di mana hate henteu ma'rifat berarti hate kumaha? Gering. Di mana hate masih kene seneng duit daripada Allah berarti hate gering. Papi kulli udwin faidatun wa faidatul qalbi al hikmatu wal ma'rifah. Setiap anggota badan teh aya faidahna, ta faidah qalbu mah faidah hate mah al hikmatu wal ma'rifatu jang hikmah jeung jang hikmah-hikmah teh lain niupan cai. Hikmah-hikmah dia mah maksudna tentang ilmu rahasia Gusti Allah, rahasia keagungan Allah, rahasia sunnah Allah, itu hikmah sunnah. Wa khosyatun nafsil lati lil adami ma yatamayyazu biha anil bahim. Wa khosyatun nafsi ari khosohna nafsu anu jang manusia anu mayata maya zubianil bahim anu ngabedakeun manusa jeung kitu sato fa innahu lam yatamayaz anha bil quwah alal akli wal wiqa wal absar wal ibsar wa ghairiha. Sab manusa itu teu beda jeung doma dina dahar teu beda. Teu beda na cusus teu beda. Na ningali teu beda. Tapi beda na teh bal bi ma'rifatil asya alamah ya alih. Tapi beda na manusia jeung doma itu, manusia itu bisa mengetahui sesuatu sesuai aslinya. Ya, bisa mengetahui sesuatu sesuai aslinya. Ya mun cek tukang mantek mah aya istilah khosoh. Ya keur na'rifan rosam. Ya, rosam tam teh nyata kitu jenis qorib jeung khosoh. Nan khosoh teh spesial. Cara dohku seri di jelem jelema jadi jelema seri teh sebut non khosoh. Jadi salianti manusia eueuh naon anu seri, jadi spesial manusia apa seur senyum lah gitu, senyum seri, senyum ari seri umum mah kuntilanak seri jadi ya cin seri ya maksudnya senyum ya non senyum andoma atas eta mah lain senyum ngasin eta mah ya. Eta mah ngaleut ngamel yang jeceureut eta mah. Gitu doang.
Ayo khosoh. Tah jelema bisa beda jeng lain jelema itu jeng hewan. Kan kuma ripat. Kuran kuma ripat. Jadi si nafsu lamun teu makrifat maka cek Quran eta nafsu teh can jadi jelema. Kal'an bal huwa Allah. Tan nafsu anu teu makrifat teu wauh ka Allah itu sarwa jeung doma. Bahkan leuwih hina tibatan hamakan hampir umum para wali-wali kelas tinggi ditarbiahna ku Allah disarwakeun jeung anjing. Termasuk Abu Yazid Bustami. Bustami ditarbiah ku anjing, termasuk Sayyidina Siddiq Abdullah. Tarbiahna ku babi. Tarbiah ku babi, yai dihanap ya, yai dihanap. Ku Allah disimpen anjing dina ieu, babi dina ieu, dina naon dina kursi. Yai dihanap, anjing babi disimpen dina kursi ku Allah. Jadi mantan yai Siddiq itu, saya itu lebih hina daripada babi. Babi di kursi, saya di bawah. Seperti itu. Jadi keun hakukeun bahwa nu ngabedakeun urang jeung babi teh ya, urang jadi samuya babi teh lain urang ayeuna cerdas berpikir. Justru eta mah jadi bahaya. Jadi kecerdasan itu alat. Alat keur supaya makrifat. Ayeuna jelema dibere alat teu digunakeun jang makrifat. Dibagi akalnya eta teh justru lain jadi lain manfaat justru mada. Justru jadi engke dihisab. Mana akal mana? Mana digunakan akal mana? Ning mana itu makrifat? Mana diberi akal? Kenapa itu makrifat? Gusti dah bilang akalnya jang ngurus leasing, akalnya jang nyandung, akalnya jang nipu batur, jang nipu janda, bilang akalnya. Ayo jadi hujah nu madarat. Sebab akal itu alat kerma. Makrifat. Jadi akal itu lain maksud aslina. Akal itu wasilah sebarang wau ka Gusti Allah. Mending keneh teu dibere akal sakalian. Lamun urang teu dibere wau ka Gusti, leung-leung nu galo mah moal di hisab di akhirat moal. Moal di ari jelema anu dibere akal tapi teu digunakeun wau ka Gusti, eta mah dihisab naudzubillah sumanau. Picilakaeun kitu teh picilakaeun. Kudu makrifat teh. Nah, wa aslul asya wa mujiduha wa mukhtari'uha huwa Allahu azza wa jalla alladzi ja'alaha asya. Jing ari pokokna sakabeh perkara, penciptana sakabeh perkara, nu ngadama sakabeh perkara, huwa Allah azza wa jalla. Eta teh saha? Alladzi ja'alaha asya'a, Allah lah anu ngajadikeun apapun jadi asya, jadi sesuatu, jadi ada. Lamun eueuh Allah moal aya tuh. Tos, saya mah geus makrifat ka Allah, Kang. Gusti baheula eueuh ka Allah nage. Nah. Wa alamatul ma'rifah ari tandana makrifat tuh. Tingali. Jelema ngaku makrifat nih. Apa tandanya? Iye. Wa alamatul ma'rifah al mahabbatu. Tanda na jelema ma'rifat ka Allah teh naon? Cinta ka Gusti. Ngaku kenal Allah tapi tak cinta Allah berarti bohong. Tapi bohong. Gitu nya. Jadi orang yang ngaku ma'rifat tapi tak cinta maka ma'rifatnya bohong. Tapi bohong. Nah, gitu. Wa alamatul mahabbah. Ah, kan saya juga cinta sama Allah, Kang. Ah, wa alamatul mahabbah alla yusira alaihi dunya wala ghairuha minal mahbubat. Dia kalau cinta itu tandanya apa? Lebih memilih Allah daripada luar. Jadi lebih memilih Allah daripada dun. Ayo, lebih memilih daripada. Itu tanda apa?
tanda mahabbah, tanda cinta. Jangan ngaku-ngaku doangan dong. Ngaku cinta tanda bukti palsu. Cinta monyet, gombal. Nah, maksudnya? Gombal, abang jago ya. Abang jago ya. Gombal, gombal. Enggak boleh itu. Ngaku cinta tapi masih memilih luar Allah daripada Allah. Kama qala Allah taala, kul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwazukum terus gitu. Wa ashi ahabbu ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fastarabbasu hatta yatiyallahu bi amri. Jelma anu cinta tuh, masih cinta kepada ayahnya, masih cinta kepada anaknya, masih cinta ke sahabatnya, masih cinta ke istrinya, dibanding cinta ke Allah, dibanding cinta ke Rasul, dibanding cinta jihad, fatarabbasu hatta yatiyallahu bi amri. Itu dia tunggu aja tanggal mainnya, itu tanda dia orang jelek gitu. Jadi lamun cek pamajikan ulah ngaji, nurut orang. Itu geus nya paehna luhur ayakan eta mah. Paehna luhur ayakan, masih cinta keneh anu kitu karena liang cecopet daripada ka Gusti Allah. Tingali. Iya, penting ya. Akan dalil aja penting. Tingali. Paman ingdahu syai'un ahabbu ilaihi atau ahabba ilaihi minallah faqalbuhu maridun. Jalma anu boga sesuatu, sesuatu apa saja dia lebih dinyukai hal tersebut daripada Allah, maka hatinya jelas sakit. Kalau dia memiliki sesuatu apa saja, mau harta, mau anak, mau istri, mau jabatan, mau apa saja lebih suka itu daripada Allah, maka jelas hatinya apa? Sakit. Sakit hatinya tuh. Cara mana? Kama anna kulla ma'idatin sorotinu ahabba ilaiha minal khubzi wal ma wasakotot sahwatu anil khubzi wal ma pahyamadah. Cara kia? Cara beteng, beteng lamun teh mah taneuh ya leuwih disenangi ku manehna daripada sangu jeung cai. Jadi beuteung teh masih gerakeun keneh deusian taneuh daripada deusian sangu jeung deusian cai. Wasaqotot sahwatun bari mungeun ngadar sangu mungeun hayangna teh dahar naon taneuh we hayangna teh hayang teh domah hayangna teh. Pahya mari toh jelas nuk itu beteng kumaha, beteng gering. Sab beteng di damang. Nak lain jang desianku taneh, tapi jang desianku sangu. Hate di damalku Allah, jang Allah. Ayena lebih betah kumio daripada ku Allah. Lebih betah desianku anak daripada, lebih betah desian jabatan daripada. Berarti jelas eta hate nu kumaha? Hate gering. Saha nu gering saha? Eling-eling. Elingo, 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 elingo. Cing eling, bahwa urang teh gering. Cirina masih betahkeun deusian Innova daripada deusian ku Yawakil. Yawakil. Bahkan desian Yawakil ge supaya aya Innova. Eta berarti gering double tamanya.
Gering dobel sama ringge nya, ringge nya. Jadi gering bapak na eta mah, gering inung na eta mah. Raja na gering gitu mah. Cingali, lamun aya sesuatu anu leuwih disenengi kurang daripada Gusti Allah, cing yakin urang teger. Abdi mah ieu mah cita-cita abdi mah yeuh Kang, hayang ngembangkeun misal hayang ngembangkeun pesantren, hayang ngembangkeun. Eta tinggal heula, pesantrenna Allah lain jerona. Mun abdi mah hayang ngembangkeun berjamaah di masjid, tinggal heula. Allah lain eusina, jangan-jangan karena urang DKM. Buktina lawan lain urang DKM mah kahayang teh morosot masjid teh kitu. Hayang megah masjid teh, keheula hayang megah teh Allah lain. Jangan-jangan pedah urang DKM. Cirina lawan lain urang DKM ada nyumbang 1000 ge di pikiran heula. Nah, hati-hati aya iya mungkin di akhir zaman jadi ibadah itu adat, ibadah jeung adat itu hanya jadi seremonial saja. Nu ibadah asli nah justru ditinggalkan. Jadi kudu paham ya di akhir zaman. Halo say. Kita itu hidup di akhir harus paham karena ilmu sudah semakin hilang. Ulama rosihna semakin harus paham. Ya. Itu harus paham. Jadi apa itu? Ulangi deui, ketika ada sesuatu kita lebih mencintainya daripada Allah, itu tanda hati kita sakit. Mudah-mudahan disehatkan ku Allah. Allahumma qata lamu sirrana wa jahrana faqbal ma'dziratina wa ta'lamu hajatina fa'tina salana wa ta'lamu ma fi nafsina faghfir lana dzunubana. Allahumma nas'aluka imanan yubashiru qulubana wa yaqinan siddiqo hatta na'lama annahu la yusibana illa ma qatabta alaina wal fana bima qasamtahu lana ya dzalaba la tukilna ila anfusina anni wa iyali wa ashabi dhaifah wa fasiqah wa munafiqah rabbana tawakkalna ilaika alhamdulillah illa anna minal amrad ma la yarifu sahibuha ya wallahu alam bisawab.